Bismillahirrahmanirrahim. La yu'adzimu dhanbu indaka adumat dan tasudduka an husni dhanni billahi ta'ala. Fa innahu man arafa rabbahu istasguru fi janbi karumihi dan buhu. La yu'adzimu dhanbu teu aya dosa panggede, maksudna termasuk kelompok dosa besar. Indaka dimungudiri anjeun adumatan tasudduka dosa gede anu ngahalangan ka anjeun an husni dzanni billahi tina alus sangka ka Allah. Dora kegede nyata dosa jalma anu ngabogaan perasaan suudun ninggalkan kusnudun ka Allah Ta'ala. Ari husnudun untuk ujung-ujung datang wae ka hiji jalma. Husnudun teh timbul tina husnul agam. Namun jalma goreng adab moal ngamidik kana sifat husnudun. Namun jama su'ul adab bakal jadi su'udun. Boro-boro kasah-sahan su'ul adab kakolot sorangan bakal jadi su'udun. Kakolot su'ul adab kata tangga bakal jadi su'udun. Dimana orang su'ul adab jengka tangga seutak seutik jadi kagorengan bahan perbincangan we malah perkara anu teu aya mimitina geus dijadikeun kagorengan. Namun urangna henteu husnul adab saeun tetep malah aya riwayat zaman kanjeng Nabi seorang wanita tekun ahli ibadah, tukang puasa, tukang wirid, getol sonat pardu jeng sunatna, puasa pardu jeng sunatna, tapi su'udon, su'ul khotib, su'ul adab. Su'ul adab, kata tangga. Sahabat anu sanes, kebingungan mengenai kalakuanana. Engko getol ibadah tapi su'ul adab. Kata tanggana ka jalma-jalma sejen. Diadukeun permasalahanna ka Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah, inna fulanatan tasumun dahar wa taqumul lail. Ya Rasulullah, dianu eta anjeunna getol ibadahna. Amun beurang puasa penting ibadah penting, tahajudna, witirna getol salat lailna. Ngan sayang teu salamet tatanggana tina lisan manehna. Sering mengguncing, sering
ngobrolkan ke tetangga, gibah, sering bertengkar akhirnya teh sama tetangga. Padahal itu kan ibadah. Kumaha tah doanya Rasulullah? Wahia finna eta awewe jadi penghuni neraka. Katina su'ul adab jadi su'udun. Anu kanituna bakal jadi su'ul khatimah. Lamun husnul adab bakal jadi husnudun. Insyaallah ujungnya husnul khatimah. Tah doraka gede termasuk doraka gede nyaeta jalma anu ngalengitkeun husnudun ya Allah. Malah timbul suudun. Boga rasa Allah Ta'ala tebagiran, boga pikiran Allah tenyaahan. Enak-enak orang gergering. Nah, Gusti Allah kata, teman-teman ting, gitu. Kurmah lockdown, tidak bisa ke mana-mana, tidak bisa usaha, anak gering, gitu. Nagi, kayak harabul, teman-teman ting, gitu, hidup teh. Jadi teman-teman ting, kalau tanya, jadi suudon. Orang yang sangat padahal lo ngeus 40 tahun, 50 tahun dijamin ku Allah hidupnya. Awal dihirupkan di ku Allah, diayakan tina asal eueuh. Teu ingat mana. Mentah teu ka Allah depan urang pikeun diayakan. Anugerah Allah lewat sifat nikmat ijadna Allah. Aya we urang. Terus kadieuna kelengkapan hidup urang. Kebutuhan orang sehari-hari lewat nikmat imdadna Allah lancar kehidupan orang sampai ayana masih hidup kene diberi kesempatan ku Allah Ta'ala panjang umur tinggal ge orang sebenarnya tinggal husnudun ku Allah Ta'ala nunggu-nunggu ge sekian puluh tahun bisa dihitung lapar tanya inah orang lapar. Lapar teu bisa dahar lapar teu minum ayeuna ngahaja puasa. Rada pantas lamun husnudun teh nya. Tapi lamun urang keur emosi perasaan teh Allah teh nyaahkeun ka urang. Padahal boro-boro dina nalika urang keur dina keberhasilan, keberuntungan, kanikmatan sanajan urang ayeuna keur dina kaayaan ripuh upamana tetap nyah Allah teh terlepas dina diri urang. Bari urang dina rugi, bari urang dina kayaan sakit, dina kayaan loba fitnah, tetap eta teu ditinggalkeun ku nyahna Allah. Bian tawa qa kapil ya siwal kunuti. Kira ngibakeun anjeun teh kana putus asa. Putus dina rahmat Allah Ta'ala. Pahadihi adumatun madmumatun. Tah ieu adumah anu dicacat. Dosa meunang panyacat Allah. Pan Syekh Sadili anjeunna sering ngadoa moga Gusti kahadean abdi ulah jadi kahadean anu dibarengan ku bendu Allah. Moga-moga dosa abdi dibarengan ku kanyaah Allah. Lamun kahadean ayeuna dibarengan ku bendu Allah, moal tulus jadi hadeana. Sholat, puasa, sodakoh, jariah, bentuk nama rek hibat, rek nadar, rek non baik. Lamun ini di barang ku bendu Allah, wah tulus kita kabeh jadi kehadiran. Naon di antara bendu Allah teh? Nalika urang ayeuna sodakoh,
berharap hayang menang imbalan penghormatan pengembalian tiba pada manusia hayang menang ganjaran ti Allah Ta'ala. Sehingga manehna memberikan sesuatu kajama sejen teh ngaharep engke pikeun bisa dikembalikan, bikin bisa diimbangan dipulangan ku batur ku pamere manehna teu ka Allahnya urang sedekah teu ka Allah itu Allah mah masih lumayan ayeuna urang ifat ngarep roja ka Allah Ta'ala da Allah ngajanjikeun ai keur tingkat luhur mah teu aya nya. Lantaran dianggapna lamun urang ayeuna infak atawana sedekah tuluy urang nungguan pembalasan ti Allah, urang teh kurang ikhlas dianggapna. Masih kana karena pembalasan ti Allah. Lama tingkatan luhur. Allah Subhanahu wa taala nakdirkeun ka jalma berdosa, ngadakeun ka jalma beribadah. Nu dipikara sepuluh Allah telintuk mengibadah hungkul. Nu berdosa ke ayah nu berdosa dipikara sepuluh Allah. Nu kumaha nu berdosa daik tobat. Eta. Dipikanya ku Allah tak. Kan Allah ngabadikan di Al-Quran. Inna Allah yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Ta'ala resep Allah kan nyambat orang tobat. Mereka anu tobat mah jelma berdosa. Tama jelma dosa tapi dipikanya Allah Ta'ala dikersakeun daek tobat. Allah ngadaunan teu wa yuhibbul ladina yatibun. Henteu ngadaun la yuhibbul ladina yatibun tapi yuhibbul ladina tawabin. Resep Allah kana berdosa lain resep Allah ka jalma teu berdosa tapi Allah resep ka jalma nu tobat, nobatan dosa. Emote urang kana tobat. Selintas orangnya tobat ta'abidin ikhlanin dan bingirinan dosa ajmu ala ilaihi janji ka Allah maldi berdosa istighfar sih ngelupa harus nama istighfar anu sendiri aduhan ku orang beli pakaian anu si urken teh ilu tah kaopatna ditambah ikhlas islah bainan nas ngabereskan antara manusia kumaha pan jelema teh teu puguh alamatna atau jauh komo lockdown kieu usum PSBB di mana-mana dibatasi gerak urang pikeun mutus mata rantai penyebaran corona kumaha urang teu bisa aya upaya anak kene hiji samemeh urang ketemu kadua lamun tidak mungkin untuk bertemu tambahanna istighfarna waliman adobani duakeun jalma anu urang berdosa eta jalma dipamentakeun pahampura ku urang ka Allah Ta'ala atas dosa manehna astagfirullahaladzim li wali walidaya wali ashabil hukukil wajibati alaya waliman adobani tambahkeun cara urang minta dihampura ka jalma utus maot jalmana kumahe minta dihampura minta dihampura ka keluargana ka ahlina tuluy urang ngaduakeun ka jalma jalma nu alamatna teu ketemu urang jauh di mana teu bisa mungkin ketemu urang eta ge sarua urang doakeun ku urang eta jalma sing dihampura ku Allah Ta'ala eta tobat abidin tobat najahidin salikin atau teh anadama tobat teh kudu aya penyesalan nepi ka ceuri ku teh tobat teh malah didaukeun nya bukannya Nabi bahwa tetesan air mata tobat setetes air mata bisa jadi penghapusan dosa satu hari, satu minggu, satu bulan bisa jadi penghapus dosa satu tahun malah tidak mustahil namun setetes air mata tobat bisa menghapus dosa seumur hidup padilah nate pertama tobatna jahidin tah kudu aya penyesalan eureun dosa isi parna loba nanti dihampura di kawabaturan ngana wahaya penyesalan di hatena can kasuk tobat cik jahidinnya katiluna tobatna arifin tobat arifin mah atobatu arifin Allah
tobatnya balikna hati orang ka Gusti Allah Ta'ala. Gertobat harita atau di luar tobat harita, setiap orang balik hati ka Gusti Allah Ta'ala, tuli kalakuan orang teu dipoyok ku hukum syara, itu tobat manana. Hasanat itu ngaranna hasanat, sedangkan innal hasanat yudhibna sayiat. Setiap kehadiran orang hapus karena kesalahan. Dimulai pertanyaan, samaraha kesalahan orang anu dihapus ku hiji ibadah orang, ku toat orang, kumaha derajat toat. Lamun toat orang menang derajat na padilahna 10, ya 10 dosa. Kaharep menang 10 padilah, ke belakang menang terhapuskan 10 dosa. Lamun 70 padilah ibadah orang, kaharepna menang ganjaran 70 padilah, ke belakang 70 dosa. 700 padilah dihasilkan, 700 dosa dihapuskan. Innal hasanat yudhibna sayiat. Maka pikeun urang anu memang sifat manusia biasa, tentu banyak kesalahan, banyak dosa. Urang mah sering pisan dosa anu kudu teu karasa, urang mah dianggap dosa, kumaha mah dosa besar. Ngaku boga diri jeung boga pagawean diri eta teh dosa. Suhudun nafsi dan bun ningali boga diri jeung boga pagawean diri teh dosa. Payagul istighfar, wajib istighfar. Luar biasa meninggal gitu menya urang loba dosa teh. Maka teknisna wa'ad bi sayyatal hasanat tatampuha. Ikuti lamun urang geus kajebak ku kesalahan, kajebak ku kemaksiatan, ikuti ku hasanah ku kebaikan tampuha tangke si hasanah seakan-akan menghapus. Cek saurang mah menghapus, cek saurang mah ngimbangan. Seakan-akan menghapus. Jadi na timbangan kulantaran loba hasanatna si sayiat teh ele sayiat teh seolah-olah terhapus. Jadi saudara nyebutkan dihapus cik saudara nama ayah tapi timbangan anak ke eleku hasanatku kehadian. Tak tobat abidin tobat jahidin dan tobatna arifin. Di mana wae kernaun wae urang harita balik kalau Ta'ala balik kuningali apa Allah tafatur teh. Balik kuningali sifat Allah murokobah teh, balik kuningali dat Allah musahadah teh, atau kunekatkan bahwa dat Allah terpisah jeng kudurat Allah, terpisah jeng ilmu Allah, terpisah jeng sama masalah Gusti Allah Ta'ala, musahadah teh ngarana. Nah balik nak seperti itu, eta teh taubat ngarana. Dan tadi teh dengan syarat kalakuan urang harita keur teu disalahkeun ku hukum syara. Nah Allah Ta'ala resep kajalma anu tobat. Rasulullah SAW ngadawukeun walladzi nafsi biyadihi laulam tudnibu ladhaballahu bikum walajabikum min yudnibu napayastabilallah payakfirullahum. Dina hadis yang sanes nadai sami makna nama ngebenten lafadna walau annal ibad lam yudnibu ladahaballahu bihim. Lamun ayana di dunia jalma teu berdosa. Jalma teu kawe anu berdosa bakal dihapus ku Allah diganti. Summa jami qomin akhirin yudnibuna. Lamun jalma anu berdosa, sadunya anu berdosa bakal dihapus jalma diangeuskeun. Sina maraot kawe diganti ku jalma anu sok berdosa. Cuma jami komin akhirin tu dengan datukan Allah katom komersin yud dibuna nu berdosa, saya berdosa payah stampiruna. Mana tak ngampura kalau Ta'ala payah pirulahku. Ngampura Allah kata si kaum kaum mohon gopuru rahim Allah anu ngampura tur anu maha asih. Tak tadi tanya inna Allah yuhibut tawabin. Allah resep kajalma anu tukang tobat. Berarti ayah dosa anu alus nyata dosa anu ditobatan teh. Dosa anu ngadorong kana tobat eta disebutna dosa hade anu kitu ngaranna. Teu meunang urang putus asa, teu meunang urang ayeuna kunut putus asa dina rahmat Allah Ta'ala. Pahadi hadumatun madmumatun qodihatun tiliman wa yasarun. Sudon eta nyacat kana iman. Jadi temahna goreng alaika ka anjeun min dudubi ka tina sabdosa anjeun. Wa sababuha nu matak sakoba jama putus asa teh jahlu ka bisipat di maulaka teu ingetna anjeun
Teu nyaona anjeun karena sifat pangeran anjeun anu nyaahan. Ku puka manusika jeung jadi penyebabna jadi dosa teh kulantaran anjeun sok cicing atawa namandeg mentok dina nafsu anjeun. Urang sing gede hate, gede harepan, sok sananjeun urang ilmes berdosa luar biasa, cek pikiran urang. Pala yang bagi lil abdi ayastani madan bahu teu perlu kerjalma ngarekan gede dosa anak istidoman yudihi ila ayyul ko biadihi iasan teu perlu jalma nganggap dosa eta gede dina dirina tapi ta dosa teh ngakibatkan karena putus asa. Putus asa min wakunuton min rahmatillah iasan wakunuton putus tina rahmat Allah Ta'ala. Kumulaman urang ningali karena dosa anu diriwayatkan dina sababaraha penjelasan kitab hadis seperti dari Rasulihin yang dicariuskan anu dongeng atau ceritana masyhur. Lamun urang ningali riwayat Dihyatul Kalam hanya urang teu nemen-nemen teh kitu nya dosa teh. Dihyatul Kalam hiji jalma beunghar tampannya beunghar gagah jelemana mun jaman harita mah kendaraan teh nya kuda panghebatna teh kuda pangmahalna panena sehari-harina jalan-jalan memakai kuda wae, kuda anu gagah mana. Namun ulin kemana wae, memakai kuda wae. Hari sehari-hari na, mana di rumah tangga na, beda yang jalma biasa. Diriwayatkan pemajikan anu boga salapan. Awe ge daekeun di bandu ka salapan geuna beunghar kaset. Daekeun jadi ka salapan ge awe teh. Tina awe nu salapan eta boga anak 88 berarti merenah 11 can aya keluarga berencana bolang 11 merenah tina hiji awena 8 boga anak 88 berarti 11 11 per bibit lamun rata-rata eta anak na awe kabeh anulah lakian awe kabeh budakna dirawat malu matu jelma beunghar pembantuna ge seueur dirawat atuh budak nya cukup pake cukup daharnya sandang pangan mahi jelma beunghar atuh budak teh laluis beda jeung budak anu kurang lemur begitu dewasa semakin budak garulis indungna garulis bapa oge kasep atuh moal jauh-jauh teuing kitu nya anaknya dia mau petot-petot tengah, garulis anak yang geus dewasa cara orang lembur biasa. Kadang-kadang jual ayah datang pemuda anu maksudnya mamerenek miharap ka budakna teh jual pemuda mencara jaman ayana mah anu bawa motor gede datang dari ditanya ku bapana ku Dihyatul Kalam anjen di mana anak saha kadieu mau kendaraan naon mau motor motor gede mencari urang lain motor mah loba di saya jadi terima akhirnya harap ka anakna teh datang deui ka nu mau mobil oh bang mobil ge di sana datang deui nyaritakeun loba sawah sawah kuning lega jadi undur terima sampai nyaritakeun boga tabungan muncara poinnya miliaran teu diterima duit loba cenah duitnya jaman oh nu terima kunaon tah alasan anu kuat alasan anu kuat nu matak teu diterima anu ngalamar ka anakna komo santri majikanna untuk boga duit untuk boga usaha aya kitu anak aing di paraban kulhu cenah bareng paling kitu cek idah ieu teh anu mantan uwanu diterima
Anu ngalambar teh manehna boga hati kecil. Aya udang di balik batu. Cek pikiran manehna ya cerdas jelema beliau atuh. Ya anak aing diingu ku aing, diparaban ku aing, dididik, dirawat ku aing tileuleutik nepi ka gede. Ayeuna geus gede ek dibikeun ka matur. Ah bodo aing cerdas. Bodo aing. Belet aing. Anak baru riskieu, anak yang pernah nguruskeun aing cenah. Geus gede dibikeun ka matur, belet cenah. Dipayorna ku manehna. Dijinahan anakna. Nu 88 teh kabeh. Atau jinah baru-baru ke anaknya. Jinah ini kayak masya Allah penerakannya. Dosa anak jinah. Lima anak. Salapan puluh salapan lebih hiji. Suku matik dosa anaknya. Begitu manina sadar mesti jinahan. Nu salapan puluh salapan. Mencet ulang karawang ngebuset. Dia anak aing. Lamun rarene aing birang temen. KBB Jaka Batur direneuhan ku bapana. Aduh, aing era temen. Algojo, anak aing bunuh kabeh. Bos aku daripada dibunuh mah kuih di pulungan. Ulah loba omong, bunuh kabeh. Ya tapi tahun Algojo ge daripada dibunuh cenah di pulungan lah. Sumputkeun jadi aing. Temen loba omong, tong tanya, bunuh. Dibunuh tanya, geus dijinahan. Salapan tu salapan. Bunuh, nggak bunuh hiji jelema tepannya, kamu pun nggak bunuh sengaja ya, pada sana nggak bunuh hiji muslim, sama dengan membunuh muslim semua. Murah nggak bunuh hiji muslim, kamu orang leluh muslim ya, hiji muslim, kamu orang mitah ke hiji muslim, sama dengan mitah muslim semua. Aina nggak bunuh hiji. Doraka gede, komo 88, luar biasa dosanya. Kejauhnya nubos gitu atau kurang daya dasar agama minuman ya minuman keras malu lu nges tadi nama tuh loba pikiran manena ngen kabeh dieuna menghantui mimiti aya datang hidayah datang taufik ke manena menghantui dina pikiran anak maka aya seutik penyesalan aing dosa dirinya ngajinahan anak, mabunuh anak, aduh dosa. Terus mulai rada hirupna gedenya resah. Kurantaran manehna kajebak ku dosa. Hiji waktu manehna jalan-jalan ka hiji perkampungan. Lewat ke tempat pengajian. Di pengajian nyaritakeun saha jalma nu boga dosa, sok sanajan dosa anu gede, lamun daek tobat bakal diampun ku Allah Taala. Ceritakan nanti gitu. Sahaja ma'anu. Boga dosa soksananya dosa nolopa. Bakal dihampur dosa na. Seperti dawan besi Allah Ta'ala ke Nabi Daud. Nabi ibadi anni na'ana gopuru rohim. Bejakan kabdi kami. Kami tukang ngahampura jeng mahanya'ah. Kajaman minta dihampura. Dokanya Nabi. Lo adnabtum hatta yablugu khotoyakum. Anana samai. Namun marane kabeh berdosa sehingga pinuh bumi nepi ka langit pinuh ku dosa summa tubtum tuluy aja tobat la taballahu alaikum tamtu ngampur Allah Taala dari matobat Allah Taala alaikum warah kabeh kadenge tah ku kidih ya sajal mah sanajan dosana minuhan nepi ka langit pinuh ku dosa tapi tobat bakal diampura ku Allah Taala. Kadenge wae tah saliwat da bilu ngariung ngaji cara urang kieu. Saliwat liwat di jalan mencari ngadenge nu ngaji. Ingat teh kana dina telinga nyempil wae. Lamun jalma tobat bakal diampura dosana sanajan dosana gede. Hah, aing jalan rek. Tobat mun kitu cara mah. Nanyakeun eta ka Rohim. Pendeta Yahudi. Rohim, lamun ayeuna aya jalma umpamana ye aya jalma boga dosa, dosa gede. Tuluy bener tobat. Diampura moal cenah. Oh, dosana itu tobat mah dosana kudu puguh. Malah mun bisa mah dosa teh ikrarkeun kalau tara ya Allah hampura dosa bi anu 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 sebutan.
dosa teh kudu nama diwincik kalau talat lain Allah tahu nih ngangin gitu ada pada bananan halus kamu ingat merenya kudu puku dosana kamu dosa iya kia nama tanana dosa etama kitung batanana dosa naon bos ah pokoknya mengesekin lo menjelma doba dosana amun minta diampura kalau talat diampura mahal kudu sebutkan dosana akhirnya kulantara manana punya besar keinginan hayang diampura era-era jadi bejakeun jalma na teh dosana boga anak salapan perusahaan boga pemajikan salapan tinu salapan bibit boga anak salapan perusahaan awwkw begitu dewasa dijinahan kumanehna mus dijinahan antara manehna bisi kawirangan dibunuh kabeh nu salapan ku salapan teh geus dijinah teh dibunuh masyaallah tok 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 teh nya ah eta mah dosa dosa hiji ge bos geus moal katulungan dosa jinah teh kumaehan ongkoh ieu mah salapan ku salapan jigana moal bisa diterima nu kitu mah tong nu jelema kitu mah moal diampura dosana gede teuing dosana kulantara manehna kapusingan hari ngadengi penerangan tadi bakal diampura Aicik Rohim mau diampura langsung mesak belati tawak dibunuh jejak maihanana 100 jinah salapan puluh salapan maihan cepe lewas le tinggal ke tapi dina cepilna nempel dawuhan kanjeng Nabi anu tatya walau andal ibad lau adbantum hatta tablugu hotoyakum anana samai lamun anjeun berdosa sok sanjang minuhan bumi nepi ka langit pinuh dosa kabeh lamun tobat bakal diampura datang we ka ulama penasaran waing lamun ngomongna cenah tadi bunuh di wae cenah ieu diancam kumaha darung eta dicaritakeun carakan tadi kumaha cek ulama eta tah dicarioskeun innallaha la ghafurur rahim Allah Ta'ala bisa mengampura Allah nya akabina kajal maknu daik toba tah tidinya langsung meh manehna nyaritakeun tah nu berdosa kitu teh kuring kiai kuring kan bukan disitu kia ayeuna pek dikumakeun kuring ya kudu kumaha carana kuring hayang diampura dosa sehubungan jeung hadis tadi dokanya Nabi tadi sehubungan jeung ayat Al-Qur'an bahwa Allah Ta'ala ngahapura kajalma anu dek tobat malah Allah resep kajalma anu tobat kumaha yang enak kuning ya sok kudu kumaha oh lamun gitu cara nama ayeuna bos datang ka hiji tempat ka padepokan pesantren ngarana ulama anu daerah anu tah alamatna ieu mangga dongkap kadinya tadidinya ke digemreng di tempat urusan tobat insyaallah diunjukkan perjalanan-perjalanan tobat tidinya mangga dongkap tadinya pamit tehnya tidinya persiapan manehna tuluy berangkat menuju ka pesantren anu dituduhkeun teh ku kiai teh begitu tengahin jalan atuh takdir datang ka manehna meninggalnya encan nepi ka pesantren di tengah jalan golepak meninggal kudana melujak lejek we kitu nya ngaku alir manehna mangat dicarioskeun penyebab nama duka corona duka naon gitu nya penyebab ngagoler we kematian manehna diburu ku dua golongan malaikat malaikat rahmat jeung malaikat adam rojol malaikat adam ieu mah jelema siksa nya bagian kuring cenah ya siap urang siksa jelema dia jelema tukang dosa dosa bada dia mah ya rojol malaikat rahmat bagian kuring ieu jelema lantar ini jelma buka itikad baik arek tobat di jelma bagian kuring ya cek malaikat rahmat mun cek urang mah parebut malaikat rahmat cek malaikat adab cek malaikat rahmat bagian kuring gak halus tekadnya cek malaikat adab bagian kuring dan jelma berdosa dua nana rada ke hati kurangnya malaikat adab ayana mempertahankan patahnya berdosa can tobat-tobat aja mana can pinepi aja can ke pesantren tulah inah malaikat rahmat ya rahmat Allah Ta'ala manya atuh kajal manu beriktikan bagusnya meliputi kasahawainya anu boga tekadna tekad hade arek tobat tidinya Allah mutus ke malaikat Jibril turun
Datang ke jalan ke malaikat anu keur pasea tuh, malaikat rahmat jeung malaikat adab. Keur kaadilanana ukur jarak ti imahna nepi ka tempat kematian jeung tina tempat kematian ka pesantren. Jauh mana? Lamun deket ka imahna bagian malaikat adab, lamun deket ke pesantren balikan bagian malaikat rahmat. Ukur weta. Diukur teh cek sawarehna mah deket ka pesantren sajengkal, bedana. Ngan sajengkal cek sawarehna mah sagolepak awakna. Lamun digolepakkeun ka beulah di teh deket keneh ka imahna. Cek sawarehna mah sajengkal, ya sekitar sekitu beurannya, sekitar sagolepak awakna sajengkal. Deket ka pesantren bagian malaikat rahmat. Bari teu diceritakeun aya adabna siksana sabaraha taun teh caritana nya. Dicerita di dinya mah meunang rahmat teh geus. Salama teh teh jalma teh di hiatul kalam teh nya. Kakara ku itikad teh, kakara ku niat can nepi ngan geus nempang. Geus nempang geus berangkat menuju ka hiji tempat. Jadi meunang rahmat Allah diampura dosana nya. Jadi ahli surga teh jalma di hiatul kalam teh. Dan ningali gambaran kitu moga-moga nya urang anu suluk anu meureuy leumpang hate menuju ka Gusti Allah Taala sanajan ceuk rarasan urang-urang teh asa can muka sapa can usul ka Allah can bisa ngorokobah boro-boro takatur ge can bisa pamumusahadah mah pijajauheun ceuk urang teh tapi geus leumpang urang teh suluk tina tauhid amna ngeureuyeuh tauhid khosna ngeureuyeuh teh khawasil khawasna ngeureuyeuh gede harapan lamun urang bisa ngaripat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun ieu urang leumpang. Ngan lamun urang cuci mah mentok mandet. Ibadah nepi kana syariat, ibadah do hirupul. Teu leumpang kana tarikotna, teu leumpang kana hakikatna, teu leumpang kana tasawuf atawa kana tahakukna. Cukup ku syariat. Eta mah cicingnya. Khawatir anu cicing. Nu teu hayang maju mah tehna. Lamun dina aku inti mah cukup cek beja we Allah aya. Teu apalkan ituna. Padahal seueur keneh tahapan-tahapan perlu digali ku urang. Mengenai ka tauhidan, mengenai ka imanan, mengenai ka marifatan. Cicing urang teh geus karasa mahi. Ku beja cek batur geus iman teh belajar henteu nya rukun iman atawa tahapan iman atawa martabat iman, kesempurnaan iman, syarat iman. Teu apal urang. Cicing teh berjalan asa geus mahi we iman urang teh sakitu. Ai cicing mah bejana jalma nu cicing dibere hadiahna tadinya dihitul kalaja ku leumpang meunang rahmat teh lamun diimakeun mah boro-boro imakeun ya ayeuna eleme nya sajengkal deket ka imahna kan meunang mah meunang adat ka dihitul kalaja cenah urang mudah-mudahan lamun urang geus ngareuy suluk berjalan moga-moga sanajan urang upamana nepi ka akhir hayat teh cek perasaan urang duh masih jauh keneh. Lamun urang meunang rahmat Allah mah saminggu derek maot, 2 poe derek maot, 10 menit derek maot, 2 menit derek maot, ku Allah tadi mukasabahkeun, dimusahadahkeun, tidak mustahil Allah Taala bisa jadi. Zaman suluk dibere rahmat Allah Taala, teu nyaho manehna nu kitu teu murokobah, teu nyaho nu kitu teu musyahadah, teu nyaho nu kitu teu muayana, diberekeun ku Allah Taala ka anjeunna. Pertolongan ti Allah Taala, rahmat ti Allah Taala. Menu cicing mah bejana. Di dunia wenya di dunia ini nu cicing ewe kahayang di lingkungan teh ayo musola we hiji kokolna teh nawi koneng geus ewe kahayang sakitu we tah ewe kemajuan gitu nya ah da ewe bejana mere bantuan ewe kahayang tapi haji mamat nya di pasir buah kulantaran loba kabutuh aya kahayang nyeun pondok nyeun sekolah nyeun musola nya hampir 2 tahun pan dibari bantuan teh. Tidak ya kahayang. Tapi lantaran Pak Adul metinian lembaga naon-naon, Allah bejana Pak Adul diberi bantuan di presiden. Allah bejana. Jadi kuda kahayang. Nggak saya kahayang dibantu. Nggak saya kahayang diberi rahmat ku Allah SWT. Ulah cicing. Nggak nepi karena syariat taikin karena torikot. Syariat yang torikot taikin karena hakikat. Udah nggak semirih ini tafakur. Naik karena murokobah. Naik karena musyahadah. Naik karena muayana. Jeng seterusnya. Tadi mana nggak semaripat. Nah, fa innahu man arafa rabbahu istasghoro pijan bi karomihi dan buku.
Lamun jalma aya nang geus marifat ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, marifatan hakikiatan marifat sejatina lain marifat ka akara dongeng-dongeng malulu. Marifat ka cumpon syarat. Marifat anu paham kana idrok jajim. Manggikeun anu pasti ka Allah teh kitu, cek pamanggih manehna. Tina idrok jajim naik kana daok jajim. Tina daok jajim naik kana wujdan jajim. Idrok jajim ma atau dalil manggihkeun ka Allah kitu tah mastikeun sehatna ka Allah Taala. Ladang eko ilmu ladang dalil. Idrok jajim ngaranna. Naik kana daok jajim manggihkeun ka Allah pasti ladang muka sapah ma atau cuma muka sapah. Daok jajim. Perasaan anu tadi mangitikan sakali pagada pala Allah Taala. Ilmu jadi rasa. Pada Allah Subhanahu wa taala teh. Jadi mana yang istimewa gara sabo gawe ngabanu maneh pada mana anu anu teh mang lebah diri manehna. Dirinya naik kana wujdan jajim. Maripat teh ieu mah maripat teu diajarnya kalau Subhanahu wa taala atuh nya bisa di mana cara syariatna. Da jelema teh pan dua golongan anu maripat kalau taala. Sagolongan ku diajar salikinta, sagolongan anu teu diajar majubin ngaranna. Majubin mah saeutik. Jalma teu diajar ujug-ujug maripat ka Allah Taala. Saeutik golonganna. Eta mah sederajat malaikat. Malaikat makan gaya sakolana nya. Begitu dicipta ku Allah Taala sebagai makhluk Allah malaikat langsung jeung maripatna. Ta jalma aya nu kabagian. Iman cara malaikat teh disebut teh iman matbu, iman tabiat. Eta majubin tidak ngaranna. Teu diajar, teu ngaji, teu naon eta mah ujug-ujug brai we. Ku Allah Taala teu dibere maripat eta mah nya. Ngan teu pati loba jelema na. Duka 10.000 hiji, duka 1.000.000 hiji teh nya. Jelema nu kitu teh. Palolobana mah salikin nyaho kalau teh ku belajar. Ku latihan. Ku pendidikan nyaho na teu salah teh. Ieu mah diajar teu. Nya maripat teh di mana maripatna? Nah. Terus naon teh maripat teh? Bila tak goyur, ulah perubahan. Teu kuna ko obah kingsir lamun bahasa Sunda mangetehna. Keur situasi kumaha, kaayaan kumaha, cager atawa gering, keur ayeuna riweuh atawa keur kaayaan sengsase. Teu perubahan. Naon anu kapan ku manehna keyakinan kalau seperti kitu teh nancep geus. Teu gangguan. Naon anu ku manehna diitikadkeun? Anu tadi idrok jajim jeung seterusna tapi kaujan jajim. Kudu aya kekuatan hukum, kudu akur jeung dalil. Aya dalil aklina, aya dalil naklina. Maka dibaginya atau buku leutik. Keur naon tah? Keur langkah awal nanyaokeun dalil akli, dalil nakli. Sanajan eta hakikatna urang nalar eta teh can jadi dalil. Da dalil mah teu nya ayana takdir dalil isbatil madul. Aya dalil sebenarnya mah kurang nyaritakeun dalil teh ningali kana madulna. Seperti dalil Allah aya wujud hadir makhluk qati aya teh makhluk, ret ningali makhluk, ret ningali Allah, teh eta dalil kakara. Aya talarana bahan dalil ngaranna. Sakitu oge kitu nya geus ditingkatkeun darajatna tina iman taklid kana iman ilmu. Sanajan bari ayeuna encan bener-bener jadi dalil kakara nalar upamana dalil aklina dalil naklina. Dalil naklina Allahu ladzi khalaqas samawati wal ardh jeung sajabana seueur deui ayatna. Dalil ayatna Allah Taala ku ningali ayeuna damelan Allah bumi, damelan Allah langit jeung isi bumi jeung isi langit. Eta dalil naklina. Lain nalar cara budak kitu urang geus kolotkeun bae nya. Tapi nyaritakeun dalil teh isbatil madlul, nudukeun madlul. Katingali begitu ningali bumi, isi bumi, diri urang atawa hewan sejen atawa jelema sejen atawa nabatat pepelakan tatangkalan atawa ayeuna jamadat beku-beku seperti batu atau bangunan, begitu ningali teh langsung katuduhkeun ningali ka Gusti Allah kakar jadi dalil. Talila-lila jaman ngagunakeun dalil kitu jadi nepi kana makom dalal. Perjalanan teh kita makom dalal. Nukumah makom dalal, anu ningali ka Gusti Allah seperti urang ningali ka keluarga. Wa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha tadzikrikum aba'akum au asadda dzikra.
anjen eling kagusa lota sing seperti anjen ingat ka keluarga. Tadi poho ka ka rumah, tadi poho ka keluarga, ka pamajikan ka anak, da keur ngaji atuh teu mikiran keluarga. Ingat teh nanti ya, anak cek urang teh nya. Brae tuh. Anak urang ya. Aya anak patu mah rese. Rumah tuh ti hareup nepi ka tukangnya, kamar budak didinya, kamar kolot didinya, dapur didinya, tempat kompor didinya. Naon prakeh kabeh teh? Tah model kitu. Eta disebutna jaman saya ngemakom dalal. Tadi moho kalau talat ya kagengken kunu sibah, kagengken kunu ngobrol, kagengken kunu adan. Begitu Allah langsung beraya balik tak Allah teh. Untuk laki laki teh kayak kumaha Allah tehnya. Allah teh lapan gitu. Allah teh karan gitu. Allah teh asma itu atau anaunya. Begitu langsung eh beraya lebih daripada ningali ka keluarga. Jadi itu tina dalil di lainnya ketika makom dalal tadi itu. Nah, jalma anu geus maripat ka Allah kal maripat sajatina mengenai dosa istasghoro fi janbi karomihi dan buhuk. Jalma anu maripat dosa na terhitung dosa leutik. Nu gede ge. Kau menu leutik nama. Itu pentingna atawana hikmahna hebatna jalma anu geus meunang anugerah paparin kamaripatan. Jalma anu maripat istasghoro fi janbi karomihi dan buhuk. Jadi leutik dosa na teh. Payu dan bin laya sawa afuhu subhanahu te aya dosa anu te kaliputan te katutup ku ampunan Allah Ta'ala. Pan aya jalmanya anu mengadu kagus Allah Ta'ala. Ya Allah abdi baheula jadi jalma tukang ibadah kadieun abdi geus aya 20 tahun mah Gusti abdi tinggalkeun kana ibadah jeung segala tugas-tugas agama tinggalkeun abdi. Lamun ieu mah lamun abdi balik deui ayeuna tobat geus puluhan tahun kitu kira-kira kumaha Gusti diampura atawa moal dawuh Gusti Allah Ta'ala. Lamun ayeuna bener-bener anjeun tobatan kana dosa boro-boro masih kana hitungan tahun kitu sok sanajan dosa anjeun sabing bilangan makhluk bumi makhluk langit dosa anjeun lamun bener-bener anjeun tobat ku kami bakal diampura dosa anjeun. Allah Ta'ala memberikan naon kitu rahmat ka jalma anu daek tobat ka jalma anu daek minta diampura. Nah, penting pisan urang ma'rifat ka Allah Ta'ala. Tihana pengelanya urang teh ma'rifat dina tauhid am, ma'rifat dina tauhid khos, ma'rifat dina tauhid hawasil hawas, tauhid am anu pang dipentingkeunana bahasan jadi penerangan teh galian dina tauhid am sifat wahdaniyah. Tapi ka segala skill-skillna dina sifat wahdaniyat perdalam dina kitab dina tauhid tauhid khos anu diperdalam sifat hayat anu alasanana lantaran ta'aluk ibadahna tasheh ngesahkeun sifat ma'ani Allah kudrat kaharti lamun ayeuna Allah hirup Allah hirudat kaharti lamun Allah hirup Allah ayeuna ningali kaharti lamun hirup tapi lamun maut teh kaha teh matak hayat anu diperdalamna. Ari tauhid wasil hawasma anu diperdalamna anu induk kenana teh tauhid teh sifat ilmu antara sifat ilmu teh eta penjelmaan kita tina tina sifatna atau tina nurna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tina tuna jadi nur Muhammad eta jadi induk seluruh makhluk kulantaran nur Muhammad eta induk dikanyokeun nur Muhammad sejauh sedalam-dalamna penggalian nepi ka sebutul adon sebutkeun aku awal hakikatul muhammadiyah hakikatul wujudiyah alam jabarut wahdat sifat wahdat dat nur Muhammad teh segala kepentinganana digali maka diindukeun ku hasil hawasmah sifat ilmu gitu nya urang ngeureuyeuh ka maripatan digali ku urang timiti maripat am maripat khos maripat wasil hawas dengan harapan urang nepi karena hakikatul ma'rifah, ma'rifatan hakikiatan. Di mana urang geus kaeunteupan ku sifat ma'rifat anu sajatina istasghoro fi janbi karomihi dan buhu, maka dosana terhitung dosa leutik. Dihampura. Dosana gampang ku Allah Ta'ala. Yang kadewe nya urang ayeuna ulah tertipu ku perasaan rahmat Allah Ta'ala, hampura Allah Ta'ala.
Allah ngadaukeun ka Nabi Daud, kul ibadi as-siddiqina la yaqtaru fa inni apa in hukim alaihim adli wa qisti mu'adzibuh. Kade benyakeun Daud panjen diragukeun diatakeun ya di daukeun di wahyu kene ka Kanjeng Rasulullah. Ulah katipu ku rahmat kami. Heun belah urang bersada. Rahmat Allah menjembar atuh. Urang mah tadi hampura we ge teu meunang. Teu meunang kita urang. Lantaran lamun ayeuna urang kena kana adilna, sekecil apapun dosa bakal disiksa urangna. Sedengkeun urang moal mampu atau teu mampu teu kuat urang nandangan kana siksa Allah Taala. Mangawe nya neraka Allah Subhanahu wa Taala. Lamun jalma adep inung sukuna 1000 tahun nagolak polo mah. Adep kan inung suku saantel tel leungkul 1000 tahun nagolak keneh kotakna. Panasna teh. Lamun gambaran di dunya perjalanan jalan unta 500 tahun deui menuju kana neraka geus moal bisa ngalengkah-salengkah deui. Ku panasna ku keuna ku pahurna gitu. Di baru tahun deui sabaraha juta kilo deui gitu nya teu panasna api neraka tak urang ulah katipu ayeuna ku bahasa rahmat Allah taala kena-kena rahmat Allah taala jembar berani berdosa Allah taala ngadau ya Daud kul ibadi as-siddiqina la yaqtaru fa inni in uqim alaihim adli wa qisti adibuhum amun kena pada kami disiksa sok sanajan saeutik dosana. Kejar ku urang kamaripatan supaya tobat urang dibarengan kumaripat atau hari-hari urang penuh kamaripatan. Kembali kana tadi, tobat teh arujuk ila Allah, balik ka Allah. Dina kaen maripat ka Gusti Allah Taala, nah maka dosana teu saeutik dosa anu dihapuskeun ku Allah Taala. Lamun anu tobatna bari maripat ka Allah Taala atawa ngalakonan kahadean bari barengan kumaripat ka Allah Taala. Nukar disebut maripat teh man asyhadahu rabbu ilaihi jaman maripat teh jaman dimusyahadahkeun ku Allah ka Allah tangaranna jalma maripat musyahadah aya musyahadah di maqam baqo musyahadah di maqam pana musyahadah di maqam baqo ningali ka Gusti Allah bari katingali makhluk musyahadah di maqam pana ningali ka Gusti Allah taala bari keur teu katingali makhluk. Maka hebatan ayeuna penghapusan dosa musyahadah di makom bako sareng musyahadah di makom pana jauh lebih ampuh musyahadah di makom pana ngahapusna dosa. Begitu urang keur istighfar leus teu karasa urang istighfar teu karasa ayeuna teu ngarasa urang keur ningali ka Allah teu ngarasa ayeuna ningali makhlukna eubeuh eta didinya sadetik eta bisa jadi ngimbangan kana bulanan atau tahunan ibadah anu bari urang sadarkan diri ingat ka luar ingat ka dohir gitu. Amma adamatun dambil lati tamil murtakibahu ala taubat minu waliklaanhu wasidqil ajmi ala Allah yang udah ila mislihi fahya adamatun mahmudatun dimana urang kejebak dosa tapi dosa itu ngadorong kana tobat ka Gusti Allah taala ngadorong kana berjanji ka Allah mau ngalakukeun deui dosa termasuk dosa itu adomah mahmudah dosa gede anu dipuji wahia min alamati imanil abdi cirina iman seseorang di mana iman nyala iman namah makbu iman namah anu ladang belajar nyala dina hate na teh nya dina jiwa na teh cahaya kaimanan teh nah engke bakal timbul perasaan aya penyesalan dina dosa lamun jalma aya dina jiwa na engke aya cahaya kaimanan begitu manehna berdosa bebas we nya tenang jong-jong manehna lamun berdosa teh teu ngarasa aya beban tapi lamun aya cahaya iman sok sanjan leutik cahaya iman dina dirina lamun manehna ayeuna berdosa teh karasa dosa bari manehna menyesal kana dosana. Qala Ibnu Mas'ud annal mu'mina yaro dunubahu kana fi asy jabalin ya hafu ayyaku alaihi jalma iman lamun geus berdosa perasaanana teu beda seperti cicing dina dapur gunung. Gunung luhur urang cicing di dapur gunung, gunung nalaping di luhurna geus beulah anu aya-aya naon kitu aya kemungkinan setiap saat memang
non kitu ngakubrak eta gunung, roboh eta gunung, kurang cicing dihanapna. Istirahat orang dirinya tah, moal ngarasa tenang, itu mukmin. Teu ngarasa tenang setiap saat di mana orang sempat buat dosa. Teu ngarasa ayeuna lega hate setiap orang geus berdosa, lamun manehna ayeuna can aya alamat di hampura dosa. Teu beda seperti orang cicing di dapur gunung atau lamun urang di dapur kayu. Dapur kayu anu kayuna teh geus lapuk. Setiap saat bisa jadi roboh atau di hadapan bangunan. Bangunan anu hancur gitunya di hadapan orang cicing. Jadi berang atau peting bisa jadi atau bangunan teh roboh itu mukmin. Kumaha lamun kafir wa andal fajir jalma nu lacut. Pajir teh bisa ajengan, pajir teh bisa santri, pajir teh bisa rakyat, bisa pejabatnya, pajir teh. Ngan ulama pajir biasana sok babarengan jeung sultan jair. Nah, ulama pajir biasana babarengan jeung pamarintah-pamarintah anu gejol gitu nya. Kumatah yaradunu bau kadubabin wa qalan fihi. Jalma pajir mah ningali kana dosana teh sapertikeun aya laler entek kana irungna, tepakeun teh kumaha hiper teh. Enteng banget bukan dosa. Dosa kamari tetas korupsi, beli sawah 4 hektar, buru-buru we umroh, ralasan angges beres teh lunas. Umroh nage lana korupsi teh bae. Aina manehna nipu uang negara. Begitu tas pemilihan menang tipuan, manehna meuli sawah 4 hektar, begitu beres meuli sawah 4 hektar, berangkat manehna umroh tobat jadi. Obatnya duit nanti menang neko-neko gitu nya. Kita ulama pajir kan? Ulama pajir biasa jeng sultan jair. Ulama pajir sebetulnya ulama suh. Tak ulama pajir ngeste kasukkan karena warasatul anbiya. Al ulama'u warasatul anbiya atau al ulama'u umana'ur rasul. Ulama eta kepercayaan rasul. Jadi anu ngalanjutkan tombak estafet perjuangan rasul. Ulama tanya, tapi ada pengecualian. Malam yukholitu sultan salagi eta ulama encan muholit jeng sultan lamun eta ulama ngus muholit jeng sultan ngus sakuah sakokoh jeng sultan lain ulama warasatul anbiya deui disebut ulama pajir ngaranna teh atau ulama su atau ulama dunia ulama su teh ulama busuk gitunya atau ulama dunia ngaranna. Jadi di mana orang ayeuna hirup di negara anu memang negara ngaduk seperti di negara orang kieu antara kaulamaan dina pribadi urang jeung kasultanan kudu aya batas. Teu meunang naon kitu nyampur. Teu meunang ngahiji antara sultan urang jeung kaulamaan urang. Kudu terpisah, kudu mujawir ulah muholid. Malam yuholitu sultan ulah muholid. Tapi kudu mujawir, na tangai mujawir mah kitu nya. Aye cai anu mujawir sanajan bari kiru meunang dipake wudu. Beda deui jeung cai ayeuna anu muholid. Sok sanajan bari herang teu bisa dipake wudu bekas adusnya, teu bisa pake ngabersihkeun batur. Sanajan manehna memang bisa diminum. Suci sorangan teu bisa nyuciin kana sejen. Ulama pajir kajen kuat ngabusah ngabusah ge nyarita manehna moal meunang hidayah nu ngadengekeunana moal. Boro-boro mere batur manehna kepungguhan uhidang ulama su mah nya. Urang kudu mujawir na tangga. Conto ya teu jauh-jauh teuing. Teu Pak Adi ditunya ningali pangersa apa? Kumaha jeung pemerintah? Ngamusuh henteu apa mah nyampur henteu calik we ngan aya mah margi naon kitu ageum kitu nya dari pamarentah nu datang lamun aya kebutuhan teh apa mah teh milu rapat-rapat tanah antara jeung pamarentah sapanjang teu bakal jadi fitnah teu naon-naon urang jeung pamarentah dibatas kitu nya urang aya batas mujawir. Nu kumaha eunang nu mujawir sultan mujawir mujawir jeung sultannya. Nabi, itu Nabi, Nabi Sulaiman, nyepengan ke pemerintahan, kerajaan terbesar di dunia, kekayaan paling kaya sedunia, Nabi Sulaiman. Kumata, ciri nak menjadi kumaha? Nabi Sulaiman tu pernah mengganggu kekayaan negara untuk makan, untuk fasilitas apapun. Nyekelan pemerintah, tengah gunakan fasilitas negara, hasil kekayaan tangan satu sendiri, tuangna hasil nganyam. Nganyam hihit, nganyam nyiru, nganyam asupan, kerajinan karasetna Nabi Sulaiman gitu nya. Terang ada rumah negara. Itu ciri na mujawir. Anu kitu mah gitu nya menang duit negara habok gitu dipake anu golongan polit ngaranna teh. Lamun ningali Nabi Sulaiman gitu nya kilang bara seperti kitu gitu nya urang.
lah teman-teman tinggal gitu segala perkara jadi sakuasa kokoting jeng sultan jahil bisa jadi ulama su bisa jadi ulama pacir gitu. Nah jalma anu pacir gitu tah dosa teh seperti lalur untuk pindah irungnya tepak geus tibar beres tas berdosa umroh beresnya wa yuqulu anna taat ulama tas gorot kaburat indallah taat lamun direken letik ti urang eta gede padina Allah taala wa annal maksiata sanya nadoraka kulama sta'domat sogorot indallahi ta'ala lamun dosa dari bergede maka jadi dosa letik la sogiro tamin dunubika bal kulu atabair ida kobala ka'adluku kita asupkan dosa letik lamun ayana diberangan ku adilna Allah subhanahu wa ta'ala kejar kurang kamaripatan kurang lupa dosa ya supaya dosa orang terhitung dosa letik akhirnya hapusnya eh dosa letik makan ku wudu teh hapus dosa letik mah ku wudu teh teu kudu ngahajakeun ritual urang nobatan dosa eh dosa letik mah ku wudu ge hapus artina jalma marifat wuduna marifat maka dosa-dosa teh hapus we.